Guys. Dasar budak emer. Naon di bi? Eta mah geus bolos dewe sakola. Yang dibejakeun ka mamah maneh. Please atuh bi, ulah bi. Arek ieu bejakeun ieu. Ulah bi. Atuh Jai kumaha dengan bolos wae. Cita-cita beh yang jadi anak sukses pegawaian bolos wae hayo. Ulah bejakeun atuh bi, santai we kalem geura. Aja mandi ge geus make sabun colek ekonomi. Dahar ge jeung mie sukses. Santai we bibi mah. Masa depan aja mah pokona mah ekonomi sukses bi. Santai-santai beungeut sia hurung. Balik Jai hayo ya. Au au. Aduh ieu. Bi. Man. Bi. Ai cuaca siga kieu teh ya eh. Bari teh kana gering aing mah. Heeh, bibi sapeuting mirisan geram miripu. Heueuh nya. Heeh. Urang mah peuting harudang sia euy teh cager-cager. Tapi boga teh obat teh eta. Mun gak kitu. Lah bibi mah tara diobat daekan. Make naon atuh? Minum radiator caina mobil ge alus tiis. Air cooler? Heeh. Ih heueuh nya euy. Motor ge tereh tiis gitu. Aya keneh teh menta abi. Aya jeung cokot di imah. Wah, ya. Suga nya tereh tiis awak eh jangan kitu mah. Lain mo, aya maneh teu bawa ka Bogoh dih. Di tempat tempong keur malam minggu ngan ngalumuk we jaga seueun Teti. Atuh mah mawa awewe maneh teh sing aya kahayang geura. Aya bi awewe mah boga urang oge. Ngan era mah mawana puge. Lah kunaon dih? Awena loba hapuran. Jalma ieu lin lain domba. Nya jalma atuh bi pira ku domba da urang oge normal atuh. Nah, geus atuh bawa ka imah bibi tuh di pipir loba laja. Tuang digosok cager geura engke. Ya atuh bi ah. Heeh, bawa ya. Heeh, ke mandi bawanya. Lain euy aja itu sapoe dahar sabaraha kali Jai? Sapoe 3 kali mang. Normalnya padahal mah nya. Tapi ning leutik wae nya Jai. Duka atuh. Waca cingeun. Henteu mang kok ieu sehat wuh. Kuat. Udah teka tempo ari cacingeun mah Jai. Anger we kudu pariksa ka dokter. Teu kosi mang, katempo anu cacingeun mah. Leumpang ge tut huluna heula, karek awakna, huluna awakna. Kitu meureun jalma cacingeun mah mang. Ajai mah sehat keneh kanjat lumpat. Nya. Kumaha Jai we? Jai, apa teh kamari emang ge Julia mau tawon burit? Di mana di bi? Di kebon cenah meuli lumpatan geura. Maknya lompatan. Da tawon mah teu mawa bedog bi. Oh, padahal nya meni teu saimbang pisan anjir jeung awak da. Nya. Bi, Ajai mah mun dilahirkeun deui hayang jadi urang Madura sia. Ngarah naon di Jai? Unggal poe Idul Adha urang Madura mah. Geuningan si jalan nyararate. Tapi heueuh nya Jai, meureun ditu mah unggal poe daharna jeung daging terus. Ning pindah yuk Jai yuk ke Medan. Ayo. Ajai meni rajin euy, ke masjid bae anu mah. Nya euy mang keur hayang bener. Atuh. Ulah ngagelo bae. Amang ge resep nempona. Sok deh itikaf di masjid euh. Wah, naon itikaf mamang leutik. Domba kap ge nu gede dilakonan ku Ajai mah balas ku hayang bener. Mah caritana itikaf dari domba kap. Domba kap mah pertandingan poli main bal. Itikaf mah cicing di masjid. Mo, aya hayam paraban san. Har ai bibi. Ye bi, sagalak-galakna maung anu huntuna reges, bibi can pernah nempokan maung hakan ban beca. Komo ieu hayam ngan saukur pamatukna. Teu moal terakeun murak ban mah bi. Tapi heueuh nya. Heeh. Mun ku heueuh tadi geus. Bi, cenah ku daun pulus mentak maot teh. Ah cek saha aja paling gatel wungkul ku daun pulus mah. Nyaan cenah bi kamari anu maot kuna ku daun pulus. Pan keur ngarit sisi gawir. Kena cenah bi ku daun pulus. Gagaro we cenah kegeremean. Murag we tina gagawir eta bi maot cenah. Dah eta maot teh lain belas ku daun pulus belas gegeremean. Mentak mah loh gegeremean si tareh maot. Ari Ajai teh sekolah tadi pedah naon deui bae. Horea mang pelajaranana. Bagian naon dih? Matematika. Model bagian sekolah ngaranna ge. Ya heueuh diajar kabeh ge. Atuh Mang lieur geura. Ieu mah cek amangnya, mung lieur kitu. Kalkulator tinyuh jai. Keueuman tu inumkeun. Nya tuh Mang engke ah ngajaran. Heueuh ge ajaran. Ari make Cipoa bisa teu Mang? Cipoa leuwih alus eta. Ngan teu dikeueuman kitu mah jai. Diudar diruag. Tanggal isuk-isuk 2 siki inumkeun. Tapi kabeakna saaloh eta mah. Bisa eta matematikana mah? Kabuhulan. Sugan teh nyaan. Atuh ajai meureun modolna jiga embe muruluk. Kamari maneh ngakan kucubung kumaha mo? Kumaha deh? Kamari maneh nyegatan jelema eta di gerbang puskesmas naonan anjir. Oh. Iya pan cenah. Mencegah teh lebih baik daripada mengobati. Atau kurang teh dicegatan we, naik berobat teh. Ngomongeun we saremo anjir. Beungeut sia rempag. Yeuh, nyaho teu maneh konsep. Konsep lebih baik mencegah daripada mengobati. Maksudna hirup sehat sia teh samemeh gering. Oh. Parah aja saremo ieu. Teu ngarti aing geus ieu mah. Kalakuanna teh guys siga nu wareun kucubung, padahal teu ngahakan kucubung teu. Sia teh. Parah anjir. Lain palingan urang dicarikan ku satpam kamari euy. Nya heueuh atuh untung teu digebugan ge. Aing nu erana mah sia teh. Baturan sat teh, baturan si Brad cenah. Ngomongeun anjir. Keur naon di Mang? Keur meulkeun cai jai. Ruksak di China. Lain ruksak. Ieu kotakanana bareng lah kurang cai. Sugan we isuk hujan. Pan keusian caina. Oh. Mang, Naon deui? Kurang anter yuk. Kalau undur-undur, ubat turunna. Pan katempo meureun. Urang teh keur gawe ieu teh jai. Kalah ngajakan ngala undur-undur segala. Lain mantuan ka dia. Oh nya tuh nya. Cukup tuh sakieu Mang. Astagfirullahaladzim. Bun. Cukup jai. Heeh. Yang manjur ini cukupnya. Wah, abi Mang geus mandi Mang. Ieu we jang amang ieu. Astagfirullahaladzim. Budak halus. Ngadenge info teh bi ayeuna nu anyar. Naon di mana nu riweuh kitu? Cenah puasa ayeuna diulang cenah bi 2 putaran cenah. Terus pedah naon deh namun? Cenah ge kapanggih loba kecurangan. Loba nu jelema nu api-api puasa padahal henteu. Dah heueuh kitu teh maneh ngan godin wae unggal poe. Urang mah kababawa kalau kudu 2 putaran. Geus teuleus anjir saputaran genan. Urang deui bae. Jadi eta jai tetangga aja ini nu anyar. Nu geulisnya hobai nih. Nah, di Mang lah hobai. Bohai meureun Mang. Tah, eta bener. Hai. Da eta mah geus boga ka bogoh Mang. Kajen teuing suka ka bogoh we da bogoh ieu ka kabogohna mah. Ai eta ditinggali-tingali ka Mang. Siga Lisa Blackpink. Blackpink cenah. Nya Blackpink, beung hideung kelekpink. Gampang.